Sì. Syukuran nikmat, syukuran kamu dari angka badai di sunat ini, badai di sepisan ini, badai di Islam pun ini, insya Allah mudah-mudahan ayah dina rahmat Allah, sang ayah dina keselamatan, agung miliknya, derajat, sing soleh, sing agung miliknya, sing mager, sing pinter. Sing nurut ngabuhu ka ibu ka Rama ka papa ka Inda ya sing janten jalmi mulia ya. Bismillahirrahmanirrahim mudah-mudahan ya ka Allah Subhanahu wa taala abdi netikkeun barudak abdi sadayana khususna umumna khususna kanggo Dede Arka anu bade disunat enjing nyawakeun sanes kantana mudah-mudahan urang kali nuhunkeun sing arus milik Dede Darajat arus riset amsarka Dede Bagja anu kabuka sing seueur nu rasa asih mikanya anu ka Dede sing husu kana perintah agami karena perintah papa bunda ya ibu guru ada dek tesing soleh ya mudah-mudahan sing harasil maksadna ayana dedek enjing bade berangkat di sunat mudah-mudahan sing aya dina kamulus rahayuan berkah selamat nyuhunkeun sing tawakal ya tawakal hidup insya Allah sing jalmi cager bager bener pinter mulia hirup nada dek kapayunya khususna kamu dede Arka umumna kamu sadayana anak incu minantu buyut mami mudah-mudahan sing disampaikan ku Allah Subhanahu wa taala sing harus ibadahna sing digarampilkeun lidahna baca Quran ya Allah abdi nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala nyuhunkeun rahmat sareng hidayahna ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan sadayana sing aya dina kamulus rahayuan berkah salamet sadayana teu aya deui diwanti doa anu kasanggakeun ti mami khususna kamu keluarga kakang anak dedek khususna anu bade di sana mudah-mudahan dedek mohon pensing agung milikna rezeki namu seueur ya rupina sakitu anu kasanggakeun doa teh mami cuman gitu aya persiapan sabios kedik oke asal muna khususna mah kanggo anu bade di syukuranana anu bade di salametkeunana mudah-mudahan ieu nyana barokah ka sadayana
Kemana kamu? Kita tahu searman sadayana. Kemana? Aca. Aca. Ayah nuat. Aca.